Coba ngitung bahasa Inggris, hitung. Kemarin Imang geus diajarin bahasa Inggris. Sebetulnya kikituan ameh naon. Nya urang mah pinter. Urang mah. Oh, sia rek pas jeung aing. Urang mah teu ngajarkeun maneh kos kitu. Kan itu. Ih. Geus, geus, ya. Pak, kumaha? Ajarkeun coba yang nyaho ye. Keponakan urang geus bisa ngitung encan. Tah, bener bener bener. Ayeuna urang ini mimiti ngitung tepikeun ka 2000, 2000 urang mah teu tamat. Ke heula, tepikeun ka ngitung, nepikeun ka maca, nepikeun ka nyanyi, Pak. Nyanyi ongkoh? Heeh. Bener bener nyanyi nyanyi. Coba ajarkeun, Pak. Hiji-hiji hayang nyaho sia ngitung. Teu bisa henteu. Pan bapak unggal penting digebugan wae. Kebo urang gebugan. Ayeuna mulai ka si Udin heula, Pak. Pak si Udin, Pak. Si Udin. Ngitung Udin. Ngitung. Ka dieu ka dieu ka. Hiji tambah hiji. Dua. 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 Heeh, bisa si Udin nya. Teu kos anak aing Din sama Din.